Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kaum dangu sadayana urang basikan tiasa patepang dangu deui tiasa sasarengan deui sok sanos mung di Jomantar. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang neraskeun dianca dongeng anu ketunda dina dinten kamari jajarna si kami mudah-mudahan dinten ayeuna teh bagian anu ke-73. Nah, para mitra kaum dangu sadayana. Dua jawara awewe jeung lalaki Raden Panjisanan. Jeung Nyimas Dewi Keningan harita anu geus nyimpang ka salah sahiji imah anu mana eta imah aki-aki teh anu kasebutkeun aki-aki anu katinggal dina gagah. Aki-aki anu neuteup seukeut ka Panjisanan dina teutepan anu kacina pisan sarabna nya deui neuteup ka Dewi Keningan. Pok eta aki-aki harita ngomong, salerasna ujang sareng enen teh bade ka mana tuh ieu teh? Salerasna kula ayeuna anu memang keur nuju ka hiji karajaan. Nuju ka hiji karajaan. Karajaan mana ieu teh? Nuju ka karajaan nyaeta Mura Pakuan. Oh, nah aya pikir saeun naon, aya maksad naon. Nah leres ieu karajaan Mura Pakuan teh kasebutkeun karajaan anu bisa disebatkeun karajaan anu jahat. Terang ti saha salira geuningan. Abdi tukang kukurilingan, abdi tukang ngalalana, tangtosna we aya selentingin ti angin, beja anu dugi kana cepil abdi. Saurna karajaan Mura Pakuan teh anu dirajaan Prabu Amarwak anon teh Prabu Amangkurat teh hiji raja anu memang sarakah. Sajaba kitu cenah anu memang tukang nganiaya kanu jadi rakyat. Nah laras kitu. Memang teu bisa disangka. Moal arek ditutup-tutup atawa diselindung atawa arek disumput salindungkeun ku aki. Raja Mura Pakuan memang kitu kaayana kasep. Tapi sanajan memang Prabu Amangkurat kawas kitu tapi dah heueuh teu aya anu dindakna. Sabab Prabu Amangkurat mangrupakeun hiji prabu hiji raja anu gagah sakti manraguna can aya lawana. Raja-raja kabeh taak teu aya nu mampu kasep. Saleresna karajaan Mura Pakuan teh nuju teu akur sareng Kadipaten Jatihurip. Nuju teu akur. Sumuhun. Aku naon? Sabab Kadipaten Jatihurip anu memang dipimpin ku Adipati Semplur jelas. Adipati Semplur memang teu panuju karena tingkah jeung perilaku raja anu jadi pamimpina nyaetana Prabu Amangkurat. Oh, janten Jatihurip teh dipimpin ku hiji adipati anu namina Adipati Semplur. Sumuhun. Samalah ayeuna Adipati Semplur teh nuju teu aya. Nuju teu aya. Emang Adi Semplur teh nuju ke mana? Teu aya nu terang. Adi Semplur teh nuju ka mana? Aya nu nyebutkeun Adipati Semplur teh tatapa. Aya anu nyebatkeun Adi Semplur teh memang nuju ngumpulkeun kakuatan pikeun nyerang ka karajaan. Oh, gitu. Ngan peda Adipati Semplur teh ayeuna
marentahkeun istrina pikeun nyepeng ka kadipatian ka kadipatenan nyaetana Nyimas Semplur nu janten istrina. Nyimas Semplur sumuhun. Nyimas Semplur teh aslina namina Nyinas Pertiwi. Nyimas Pertiwi sumuhun. Nyimas Pertiwi eta teh putra saurang raja, putri saurang raja, putri Gusti Prabu Sapujagat. Gusti Prabu Sapujagat di mana? Di negara Petukweruh. Di negara Petukweruh. Di mana negara Petukweruh teh? Negara Petukweruh teh nu kasebat jauh anu tangtos pamiti dieu kedah mapah atanapi kelah ngalaku teh kirang langkung 2 sasih lamina. Kecil tebihna Pak. Tangtos. Sabab negara Petukweruh teh aya di beda pulau. Gitu. Terus kerajaan Murapakuan pamiti dia sabaraha lami Pak. Ti Kadipaten Hurip Jati Hurip teh satengah dinten oge dugi. Jadi salira Aden pawi bade ka nagara Murapakuan. Kanggo Aden mah kedah nyeepkeun waktos setengah dinten. Tangtosna. Tapi hati-hati. Sabab nagara Murapakuan teh seueur pisan telik sandina. Urang kudu caringcing pageuh kancing, saringcat pageuh iket. Nagara Murapakuan kasebat ke nagara nu kuat, seueur tentarana, seueur ponggawana, kitu deui seueur telik sandina. Aya maksud naon atuh? Aden sareng enen teh nyaetana ka nagara Murapakuan. Saleresna abdi ngaraos panasaran ka eta raja anu namina Prabu Amangkurat. Maksudna bade nyerang Raja Prabu Amangkurat. Nyantek itu oge. Dupi salira kawiti mana? Abdi anu datang ti hiji leuweung nu molang mangmulungmu. Nuju neangan pangalaman. Dupi ieu Nyimas Dewi Keningan anu asalna di kampung Kameling. Kampung Kameling Kampung Kameling teh nah masih kalebetkeun ka Karajaan Jati Kameling. Sumuhun Aki. Saterang Aki Karajaan Jati Kameling teh kerajaan alit tapi ngagaduhan aji kasakten, ngagaduhan tentara anu teu sabaraha seueur tapi gagah tur sakti. Mohon laras pisan Aki. Oh janten ayeuna teh bade ngajugjug nyaetana ka Murapakuan. Sumuhun. Kaula panasaran ka Prabu Amangkurat, tapi hati-hati Ujen. Prabu Amangkurat teh memang gagah. Aya deui anu langkung gagahna tibatan Prabu Amangkurat. Nyaeta Patih Bering Wesi. Hiji pati anu masih keneh saderekna
Prabu Amangkurat teh ngagaduhan aji kasakten anu hebat. Oh gitu. Namina Bring Wesi sumuhun. Tapi Bring Wesi teh gaduh saingan nyaetana Senopati. Senopati ti nagara Morapakuan anu memang anu sering teu panuju kana tingkah laku anu janten papatih. Antara kerajaan oge memang aya nu kitu nya. Nu teu sapat tujuan sumu. Iraha tuh bade angkat ka ditu. Ah, rupina mah moal lami-lami we. Ih, atuh cai-cai heula yeuh. Hatur nuhun papa. Hatur nuhun pisan. Abdi parantos ditampi di dieu. Teu geus ngarepotkeun abdi oge ayeuna bade angkat. Oh. Ya muhun atuh ari kitu mah. Bade angkat wae. Bade angkat wae rupina mah. Nya atuh abdi ayeuna bade angkat we hatur nuhun pisan kana sagala anu parantos dicarioskeun me. Sami-sami bangga kasep. Tapi kade hati-hati ah. Margi naon anu dicarioskeun tadi bakal jadi bibit rujit. Sumangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sanggeus puguh kitu mah. Dua jawara harita Raden Panjisanan jeung Dewi Keningan laleumpang. Diteuteup ku aki-aki nu sanyaho ngaranna teh saha. Initna Panjisanan jeung Dewi Keningan harita. Pok aki-aki dina hati ngomong. Tetela ieu nu ngaran Panjisanan teh nya kasep budak nama tapi kunaon nya anak aing nuturkeun terus boga anak aing bogoheun kituna. Geus dewasa anak aing teh pan. Horeng si mana horeng eta aki-aki teh bet si Kamileung anu ngarobah wujudna jadi hiji aki-aki anu tangtu teu dikanyahokeun ku Panjisanan jeung Dewi Keningan anu jadi anak. Panjisanan oge dina hatena ngarasa aneh sabenerna mah. Lempang bari dina hatena mikir. Aneh. Eta aki-aki teh saha sabenerna? Nah siga nu apal ka aing, nah nu siga nu apal ka Dewi Keningan. Tapi aing bener-bener teu wawuh, bener-bener teu apal ka eta aki-aki. Nyimas? Mohon Kakang. Nyimas kenal henteu ka aki-aki nu tadi? Bujeng-bujeng kenal, kapan Kakang ninggalin oge? Emang kumaha gitu Kakang? Kakak ngerasa aneh tur bingung. Kunaon eta aki-aki teh juga sigah anu apal tur wawuh ka kula. Padahal kula kakara panggih, padahal kula kakara wawuh. Saha sabenerna eta aki-aki teh? Dewi Keningan harita kerung. Sebab manehna kakara sadar bener-bener yen dirina nah aki-aki bisa apal ka dirina. Apal di mana dirina. Sanajan pernah nanyakeun ti mana jeung saha ngaranna. Tapi samemehna aki-aki geus pernah nyebutkeun ngaran Dewi Keningan ka manehna. Leng Dewi Keningan harita bingung mikir. Aneh Kakang. Pamida emut-emut mah. Setelah can Dewi Keningan tadi nyebatkeun nami. Anjeunna parantos nyebatkeun nami abdi. Nu mata. Kakang jadi bingung kan. Eta saha sabenerna aki-akinya. Teu kapikiran ku Kakang. Tapi nu jelas eta aki-aki lain aki-aki anu jahat.
justru sebaliknya urang manggih petunjuk teh ti aki-aki. Panji sanan anu teu medulikeun ka aki-aki sabab ceuk pikirna aki-aki teh mere petunjuk kamanehanana jeung bager. Aki-aki anu tetela teh geuningan si Kamileung anu ngarobah wujudna jadi aki-aki. Si Kamileung harita nu saterusna sanggeus tuluyna Jati Kameling maksud teh Raja Jati Kameling Dewi Keningan jeung Panji sanan harita si Kamileung oge harita turun tina imahna. Teuing nyeun imah ti mana nyaho si Kamileung harita nyiptakeun segala rupana. Corelat si Kamileung harita nu corelat rubuh nanti awakna anu geus robah deui jadi si Kamileung anu aslina. Blesat si Kamileung harita ngablesat. Si Kamileung nuju ka salah sahiji tempat anu mana eta tempat teh kacida pisan ramena, hiji pasar anu kacida pisan gegek ku jelmana. Si Kamileung rurat tereret bari nangtung, pok si Kamileung dina hatena ngomong. Aduh, ieu pasar teh pasar meni rame-rame teuing bener hebat. Nah yuk kerajaan Burapakuan teh. Aing jadi tukang dagang we di dia sugan maya. Aing hayang apal kawas kumaha ngaran Raja Prabu Amangkurat teh. Waduh, itu para punggawa nepi keker ngagumung kitu aya naon cenah ya. Si Kamileung harita leumpang lalaunan. Saterusna si Kamileung harita nangtung mancu dina tangtungan neuteup ka jero benteng anu mana eta teh mangrupakeun lawang benteng saketeng. Para punggawa barang ningali aya jalma nu culang cileung nempo ka jero benteng harita. Pok ngomong soran nu handaruan turara nyentak ka si Kamileung. Heh. Saha anjeun? Uing. Saha sia teh? Uing mah jalema. Kurang ajar sia. Apaan jelema teh sia teh boga ngaran beureuna. Uing mah teu boga ngaran. Setan sia. Reka mana sia make jeung culang-cileung reka bangsat? Naon make jeung rek ngabangsat segala rupa gampang keur mah keur ngabangsat mah. Ayo rek naon atuh make jeung culang-cileung saha sia teh sabenerna ngaran teh? Oh, gatuh aya hayang-hayang ti ngaran Uing. Mane nyaho? Yoh, Uing teh nu ngaran si Kamileung, jalma anu pangkasepna we pokona mah geus. Walah, urang ajar si Adam jadah, make jeung nyebut pangkasepna segala rupa ayo. Para mitra kaum dangu sadaya. Para punggawa anu lainna harita karasa kapancing ngomong-ngomongan si Kamileung anu ngalem sorangan siga ti kukur harita nyebutkeun pangkasepna ting barakatak sawarehna. Jelema dempak kawas ke nyebutkeun pangkasepna sia curig sia. Saha sia ngaran teh ha? Apaanan Uing tadi geus sepeda geus ngomong ka maneh Uing teh nu ngaran si Kamileung. Nah budak teh ceuli teh nu ka dieu kan mun budak urang tiup aing. Si Kamileung harita bari nunjuk kana ceuli eta jelema. Bangsat sia, ceuli aing teu naon-naon. Eta buktina congean geuningan. Mana sia teh? Sok bae omongkeun ka baturan maneh, sok tempokeun. Bener ceuli aing congean sia. Goblok sia make jeung nyebutkeun congean segala rupa haram cadah teh. Reka mana sia teh make culang-cileung siga bangsat teuleun. Atuh Uing teh yang nyaho we, Uing teh ka jero kawas kumaha si jero teh teh. Nu teu kapentu, nu teu perlu teu kudu asup ka jero. Apaan Uing perlu? Perlu maneh naon? Panas hayang nyaho Uing teh. Yang nyaho naon? Hayang nyaho irung maneh belang henteu. Goblok si Adam cadah teh. Ulang ngalonyeng hareup aing sia bisa dipodaran ku aing. Mun bisa mempodaran sok we podaran aing memasieun teuing beurina oge. Si Kamileung harita. Aram jadah sia. We jeung wani-wani nangtang ka aing sagala rupa. Rasakeun yo. Eta jalma punggawa nu keur ngajaga teh kapancing ku si Kamileung. Kan harita sabrut teh narajang ka si Kamileung. Sedengkeun si Kamileung anu ditarajang harita nongeng. Utak-itak harita bujurna. Eta jalma anu nyerang harita ngarengkog. Lantaran ngarasa aneh manehna dilawan ku bujur cek pikirna. Ram jadah sia kuaing gede papas si boolna ieu. Ram jadah teh ieu. Cek eta jalma harita bari ngaheumatkeun pedangna. Barang harita pedang diacungkeun saterusna ngagajleng. Eta jalma langsung sajongjongan ngabetem.
Nu saterusna parona burilang-burilang katingali bobodasna. Eta jalma langsung we ongkek. Lantaran ku teu kuatna bau bangke anu kacida pisan bauna nyecek kana paloba irung manehanana. Si Kamileung anu ningali kitu nunjuk. Kumalur. Ain arek nyerang ka uing. Bangsat. Eta jalma kulayang koloyong. Lantaran eta bau teh kacida pisan bauna teu bisa ditutupan ku naon. Gerowak harita kana baju babaturanana brewek soe harita. Paun sia teh muke kana baju aing. Eta jalma harita berkisan panonan nu ka burial buncelik. Eta jalma anu diborekeun soeh bajuna harita mureleng. Ngarasa bingung kunaon ieu jalma bisa susuluntungan kawas kieu. Geus kitu, harita eta jalma nyuuh. Saterusna irungna nyungsrud kana taneuh nu maksudna ulah ngambe eta bau, tapi teuing. Rasa bau anu teu leungit sanajan geus kumaha oge. Kamileung anu katingali nulak cangkeng bari igekan beheungna. Nutup seukeut ka jalma anu genepan harita nu samakta ku pakarangna. Kunaon itu jelema teh lain ubaran atuh euy. Terus Kamileung harita bangsat sia ku dikumahakeun sia ku sia. Atuh dikukumahakeun an pedawe kayangna kawas kitu meureunkeun beantepkeun. Si Kamileung harita bari ngalengkahkeun sukuna harita rek nuju ka jero. Cacakan dirinya loba jalma anu samakta ku pakarang. Ka mana sia kurang ajar make jeung ngalengkah sagala rupa ye teu neuleuh ka aing ha. Hayang dipencit sugan ku aing. Oh, aya mana sugan teh eueuh tadi mah sugan teh tunggul Kiara euy. Si Kamileung harita. Eta jalma nu genepan kating burileng harita kumisna dipuril-puril. Bangsat sia kurang ajar ieu cucungahna karanan ye. Sia teh makhluk naon atuh jelema teh model kieu ye mah ye. Aduh, teuing haram cadahna karanan. Hei, barudak, tewak jar. Urang hajar urang sate tuman ye. Curilat atuh sabara ulang harita ting curilat nyerang kana awakna si Kamileung. Sedengkeun si Kamileung harita nu ngalengkahkeun sukuna. Salengkah. Si Kamileung harita mundur di ka tukang. Si Kamileung anu saterusna harita muterkeun awakna. Top tah mere. Cek si Kamileung harita. Eta jalma nu genepan anu rek nyerang harita ting burileng panonna. Beka katingali nu bodas sagala rupa panonna teh. Bakating ku karasa nikmat bauna anu ka leuwih-leuwih ti bangke ucing anu geus 7 tahun meureun ieu oge dikubur. Si Kamileung harita nu nangtung mancuh ningali jalma nu ting arungked harita. Lantaran kabeunangan ku aji kasakten anu dipimili ku si Kamileung anu geus lila teu dilakukeun, lila teu digunakeun ku manehanana. Ayeuna digunakeun kur tibah kitu we si Kamileung mah, tapi akibatna eta punggawa nu genepan ting solontod harita panona anu geus ciler harita sigap simut pare we kumaha hararejo. Ting porolo aranutah lumpat ka ditu lumpat ka dieu mikeun hayang leungit tina bau tapi eta bau teh sigana teh kajenting kaanginan anu 7 lapis. Tapi jelas angin teh teu ngaruh. Sajadan teuleum kana cai tetep bau teh aya nu mawa tur aya dina awakna. Kurang ajar sia. Si Kamileung harita anu nangtung bari secengiran. Nyacek wing oge. Wing cek oge. Oge. Jorelat si Kamileung harita ngajorelat asup ka jero lawang saketeng. Si Kamileung sanggeus aya di jero rurat teret ka kenca ka katuhu. Katingali eta tempat teh leuwih rame tibatan di luar. Pasar ge aya di jero tapi khusus we para pejabat we meureun anu balanya ka dinya ibu-ibu anu gareulis di dinya. Mangrupakeun ibu-ibu pejabat, ibu-ibu kerajaan we tangtuna meureunan. Para abdi dalem sakabehna anu aya di jero lawang saketeng. Sedengkeun si Kamileung harita nu terus leumpang. Meuli eta mang. Cek si Kamileung harita. Mesen naon jang? Cek eta nu dagang bari kerung. Sabab ieu mah beda tangtunganana lain tangtungan ti karajaan di dieu. Memang gagah nama gagah si Kamileung teh tapi lain ti karajaan dieu. Aduh ujang ti mana ieu teh? Emang naon kitu mang?
Nah ieu masa benten ya cukna. Oh, kan bae bentang deh, dak kabeh oge nu sarua lain. Ya sades kitu jang. Sabab bujang mah culang cilung juga bangsat geuningan. Alah, si Mang teh sok naon teh? Ek ngeladangan moal. Oh nya. Besar naon atuh jang? Eta tah hakanun Mang. Hakanun. Eta jalma harita mureleng ka si Kamileung lantaran si Kamileung anu ketinggali kasar ngomongna nyebut hakanun segala rupa. Bari jeung manehna teh anyar wangi. Sia teh boga sungut teh dijaga kasopanan teh deuleu make jeung nyebut hakanun segala rupa. Ai geus kudu naon atuh? Nu kieu mah lebokeun deulun sia. Sarua wagelo namun kitu mah atuh. Sia teh sangaran teh. Wing. Sangaran sia saha? Wing teh nu ngaran si Kamileung, Mang. Si Kamileung. Asa jelema teh asa teu hideng ieu mah. Paingan ngaranna si Kamileung. Oh, paingan jelema gelo meureunna. Kaditu. Eta si Mamang nu antukna harita ngusir ka si Kamileung. Naon make jeung ngusir, Mang? Yo, ku aing dibere duit tah. Si Kamileung harita bari ngaluarkeun duit emas. Eta jalma nepi ka ngeurileng panaonna barang ningali duit emas mah. Sebab duit emas eta teh cukup keur meuli imah cek paribasana. Salaresna ujang teh saha ieu teh? Wing. Nya. Si Kamileung wing mah. Si Kamileung harita. Nu keukeuh we da memang nya ngaranna si Kamileung. Ta. Ayo ta naon teh mah meuli moal wing teh. Aya tuh emang aing mah dijual mah. Si Kamileung harita bari corelat. Si Kamileung harita ngajorelat. Les kirim si Kamileung harita leungit. Eta jalma nu dagang anu tadi ditarempokeun dak dumadak harita beulih bengong deui wae sabab jirim anu cikeneh aya di dinya geus eueuh di dikieuna. Si Kamileung anu harita ngajorelat lempang ningali sabudeun di eta pitempatan. Sabanda nu dagang ditanya cek paribasana diheureuyan itu jeung ieuna we ku si Kamileung. Anu ngajadikeun jalma-jalma di dinya harita jadi geumpeur. Sabab aya jalma anu ngaco, sabab aya jalma anu teu eling, anu ngaran si Kamileung asup ka karajaan. Eta ayana si Kamileung teh kadenge ku para ponggawa abdi dalem nepikakeun kadenge ku Senopati. Senopati Abi Mukti harita anu keur nangtung mancuh ningalikeun kaayaan rahayatna. Dak dumadak aya sababaraha urang ponggawa anu lapor yen aya kajadian aya jalma gelo asup ka dinya anu ngaran si Kamileung. Puguh we Senopati Abi Mukti harita langsung we marentahkeun anak buahna pikeun neangan jalma anu ngaran si Kamileung teh belah mana ayana. Sanggeus menang kabar yen cenah aya di belah wetan, aya di daerah anu memang deukeut pasar. Corelat atuh harita Senopati Abi Mukti harita ngacorelat. Barang katingali bener di dinya aya jalma anu keur cecengiran anu ngaran si Kamileung. Abi Mukti anu kerung harita nitenan ti luhur nepi ka handap, ti lahanap nepi ka luhur. Tapi si Kamileung memang jalma biasa katingalina, teu katingali datang ti hiji karajaan atawa ti mana. Anu memang si Kamileung teu dangdan itu jeung ieuna kur tibah make baju sing sarua hideung we baju kajawaraan cek paribasana. Ieu jalma teh sederhana nakeran. Tapi cenah ieu jalma teh mangrupakeun jalma gelo, tapi aing teu ningali kageloan ieu jalma. Nah ieu jalma keur nyaman, saha sabenerna ieu jalma? Aing tetep kudu waspada. Lamun jalma gelo mah mungkin kawas kieu. Curiga, ieu jalma anu memang lain jalma sambarangan. Kunaon ieu jalma bisa asup ka nagara lamun nya teh mah jalma gelo. Meureunan di lawang saketeng geus kudu ditewak, tapi ieu bisa moblos ka lawang saketeng katilu. Aing hayang nyaho sabenerna ieu jalma teh aya naon. Saha ieu sabenerna anu ngaran si Kamileung. Pang Senopati Abi Mukti harita nyampeurkeun ka si Kamileung saterusna. Uluk salam, sopan nakeranan. Hiji Senopati anu memang anu teu panuju kanu jadi raja jeung patihna nyaetana Patih Bringsak paling Bringwesi. Sampurasun kisana. Ampes.
Saha anjeun teh? Uing. Sumuhun. Anjeun teh saha? Uing teh anu ngaran si Kamileung. Cek si Kamileung harita bari neuteub seukeut ka Senopati Abi Mukti. Dina hatena si Kamileung pok ngomong. Beda ieu mah euy. Ieu mah sopan keranan yeuh. Beda ieu saha ngaran ieu. Senopati gitu. Tapi mah boh beda ieu mah. Sopan ngahargaan pisan ka aing yeuh. Punten Kisana. Aya maksad naon anjeun dongkap ka nagara kula, sumping ka nagara kula? Aya maksad naon cobi? Oh maksudna naon kuring mah? Kuring mah bari nage jama biasa nu teu ngarti naon-naon. Ngan pedah we anak buah anjeun. Anjeun teh sahana atuh? Kula Senopati Abi Mukti anu ngarasa tur kalaporan ti anak buah kula para ponggawa anu pejarkeun cenah di hiji pasar di lawang saketeng katilu di gerbang katilu tur di benteng katilu teh aya nu ngamuk jalma gelo tapi pasti titenan teu katingali kageloana. Saha atuh salira teh nu saleresna? Aya naon maksad salira sumping ka ieu nagara? Sabenarna uing teh aweuna naon cuk uing oge neon-neon ge eueuh ka dieu teh. Da teu ngaja sabenarna uing ka dieu oge. Jadi teu neon-neon uing ka dieu oge. Nu laras salira. Atuh rek dibejakeun kumaha deui aya teu neon-neon mah. Ada kudu neon-neon meureunana tuh. Ih. Aneh. Saha sabenerna ieu jalma nu ngaran si Kamileung teh? Ke. Aing asa pernah ngadenge tapi puluhan tahun ka tukang jalma nu ngaran si Kamileung. Tapi lainmu teu mungkin lamun ieu jalmana. Dina ayana oge geus tangtu jadi aki-aki atawa geus eueuh dikieuna sama Gusti anak keranan aing teu mangga teu ngadenge. Punten Kisanak. Pami Kisanak teu aya naon-naon teu aya kapentingan ka ieu nagara. Langkung sae Kisanak tinggalkeun ieu nagara kaluar ti benteng kerajaan. Nah kunaon make jeung kita kaluar pan uing teu mau? Demi keamanan di ieu nagara supaya ulah aya kacurigaan itu sinareng ieuna. Bangga. Namun uing nolak kumaha da uing maresep di dieu? Wayahna. Lamun nolak kula geus ngabejaan pikeun anjeun nyingkah tieu pitempatan. Sabab ieu tempat lain keur anjeun tangtuna anjeun oge teu apal kumaha situasi dieu pitempatan. Nyahona anjeun mah rame tapi karamean naon anu aya di ieu pitempatan anjeun teu apal. Iya menjadi penasaran teh karamean naon cikan silok. Aduh. Ieu jalma teh ngeyel. Tapi aing yakin ieu jalma lain jalma anu ngabahayakeun keur aing. Tapi bisa ngabahayakeun keur karajaan. Sedengkeun aing Senopati. Kudu kumaha sabenerna aing? Mihak ka mana aing? Punten. Salira teh salarasna atuh saha? Si Kamileung teh sakieu si Kamileung nu mana? Margi kula oge parantos ngadangu nami si Kamileung sanaos can tepak hiji jawara gagah tur sakti. Nah salira teh si Kamileung eta. Memang cek pikir anjeun si Kamileung teh sabaraha hijinya kira-kira? Teu terang. Oh, lamun teu terang mah da uing oge teu apal na si Kamileung itu tawa si Kamileung ieu teu apal.
sabab uing mah lain jawara lain jawari atuh da. Anjeun ayeuna padu hareupan jeung kula Senopati. Nu tangtuna anjeun apal meureunna. Kudu kumaha sikap anjeun? Memang kudu kumaha? Wayahna anjeun kaluar ti ieu komplek istana. Bisi aya anu ningalikeun ka anjeun terus anjeun ditewak, kula mah bisa nulungan sabab kula geus ngabejaan ka anjeun. Kula Senopati Abimukti anu salama ieu. Selama ieu teh naon ieu teh? Salama ieu memang kula anu ngadukung karahayat kula, tapi kula ngadukung kanu jadi pamimpin kula. Ngadukung kanu jadi rahayat anjeun tapi anjeun teu ngadukung kanu jadi pamimpin anjeun. Aku naon? Apana anjeun teh Senopati, bawahan patih jeung bawahan raja. Sumuh. Tapi jelas kula mau bisa nyaritakeun itu jeung ieuna sabab anjeun lain bagian ti anggota kula, lain bagian ti kerajaan kula. Cukup kula mere nyaho kaluar anjeun ti ieu pitempatan. Kula teu hayang anjeun jadi korbanna, teu hayang anjeun jadi cilaka. Samemeh anjeun kapanggih ku nu lain, leuwih hade ayeuna anjeun kaluar tinggalkeun kula di dieu. Oh, kitu kahati kuy. Pasti raja maneh nu jahat. Pasti patih maneh nu jahat. Senopati Abimukti harita henteu ngajawab. Nandakeun nganyakeun kana naon omongan si Kamileung cikene. Cek pikirna Abimukti ieu jalma teh jelas cerdas. Cacakan dirina kudu ngomong kitu tapi ieu jelas jalma geus apal kana maksud omongan manehna nu saterusna. Menang. Uing oge moal cicing mun anu newak mah moal nyalakeun maneh barina oge. Kon we ah. Cek si Kamileung harita bari ngaleos. Abimukti harita ku tiba neuteub seukeut we. Senopati anu maha bijak harita nu milu karahayatna, ngabela karahayatna tapi teu ngabela kan jadi rajana sabab rajana anu teu sabogodos jeung manehna. Kunaon Senopati Abimukti masih kena aya di dinya. Ilmu panemuh jampe pamake Abimukti teh anu sababad saimang nyaetana jeung Kipatih Bring Wesi anu kagagahanana ngaluhuran raja. Nu matak Senopati tetep aya di dinya. Henteu dihukum, henteu dipenjara. Tangtuna lamun temah dihukum teu di penjara, tangtuna we samemeh dihukum di penjara oge kajenting tarung bebeakan meureun cek Abimukti kitu. Nu matak bering besi teh kur tibah keheul we sabab elmuna Senopati teh memang sababad sabanding jeung dirina. Ngaleosna si Kamileung harita diteuteub seukeut ku Senopati Abimukti. Si Kamileung memang hebat. Kamileung yakin hiji jalma anu boga cita-cita pikeun ngalempengkeun jalma mode raja sugan jeung sugan we. Aing mah da geus puguh urang jero anu sikep aing memang henteu netral. Mihak karahayat aing daripada kanu jadi raja aing. Dianggap musuh dina jero selimut meureun aing teh. Tapi teu naon. Demi rahayat aing rek dikumahakeun oge tetep. Aing moal arek mihak kanu jadi raja aing anu jahat nu saraka. Tapi aing tetep rek ngabela rahayat-rahayat anu lemah, rahayat-rahayat anu ditindes. Sikapna Senopati jelas anu ngaharepkeun aya jalma anu mampu pikeun numbangkeun raja. Si Kamileung anu leumpang harita bari leumpang teh gogorowokan we si Kamileung.
A u a. A u a. Jelma burung. Sa ngaran sia teh? Uing. Ngaran sia sa? Uing. Uing. Uing naon? Make jeung nanyakeun ngaran uing. Ramjana ditanya malik nanya ieu jelema teh. Sia teh saha ngaran? Uing. Sia. Kamileng. Kamileng. Payus atuh mun ngaran Kamileng mah sia cadah teh. Kalakuan sia siga onar-onar kawas kieu mah. Paling aing ngaran Kamileng mah. Reka mana sia teh mereka calangcian aya di tengah kota ieu teh. Ah, kumaha uing we atuh. Mane saha? Aing Ponggawa. Ponggawa. Kakana teh jadi ponggawa mani galak-galak teuing ge. Ulah ngomong sembarangan sia kurang ajar. Yang dicacag ku aing di walang-walang sia. Sik-sik dikunyit-kunyit ku aing. Dipencit ku aing beung teh sia. Kececet gitu lah. Bisa mah. Kunaon mah jeung teu bisa sia bangsat. Ponggawa harita mureleng nu duaan. Nu keur patroli ngarasa kesel amarahna keranan ka jalma anar-anar disangkana jalma nu gelo. Kamileng harita anu nangtung bari ngorong. Ngajadikeun eta jalma langsung mureleng amarahna keranan. Sret saurangna harita nyebut pedangna bangsat sia diajak ngomong kalah ngorong kawas kitu. Atuh da ngorong mah dinten teu oge ieu. Bangsat sia. Hayat, berayat, hiya. Jurelap, jurelap. Dua jalma harita anu ting blesat ngajorelatkeun bari nyambetkeun pedangna. Arek ngahanca si Kamileng anu keur ngorong bari nangtungna keranan. Perang pedang arek deukeut harita les cirim si Kamileng hatu nu ngiles harita. Saterusna katingali si Kamileng anu keur diuk we cenah. Dina babangkuan anu hanapeun tangkal, mrikot geunah teu maninahna keranan bari tumpang ka kitu nyarane. Sedangkeun eta jalma anu dua kaleungitan harita rungah ringeuh. Sanggeus ningali si Kamileng anu ujug-ujug diuk harita rengkog eta jalma. Anu ngarengkog kaget sebab si Kamileng anu katingali keur diuk bari tenangna keranan harita nyarane kana tangkal. Leungeunna anu balah kenca anu tetep we harita dina perbah irungna alias ngorong. Kurang ajar sia ieu jalma teh euy, lumayan hebat geuningan. Ayo dara diuk di dieu, diduk tata di dieu ye. Si Kamileng harita bari nepakan kana bangku anu panjang harita tah diuk ka Ponggawa. Setan sia kurang ajar, ngahina ka aing. Blesat eta salah saurang harita ngaluncat ngablesat bari ngeumatkeun pedangna. Hiubrak pedang harita ngeunaan kana bangku jeung tangkal harita. Bangku ancur tangkal harita tinggal setengahna deui beak we dicacar eta ku jalma duaan. Sedengkeun si Kamileng harita anu katingali keur nagog bari nyangheui. Nangeui gado si Kamileng teu nempokeun jalma anu keur ngahanca kana bedog. Eta nepi kana babangkuan. Ret eta Ponggawa duana ngareret. Ningali si Kamileng anu keur nangheui gado harita bari nagog. Puguh we kat tidak bisa amek lantaran si Kamileng asa ngahina ka manehna. Karunya eta aduh ti Allah teuing. Tetua teu dosa eta bangku jeung tangkal disiksa kuduaan mereka beak. Dasar kebeleg sia. Si Kamileng harita atuh puguh we nyel eta dua Ponggawa ka tidak bisa amekna barang ada si Kamileng anu nyarekan ka manehna teu ngajejeleh. Kurang ajar sia, ramjana. Blesat nu duaan harita ting blesat. Sanggeus kitu si Kamileng harita nu teu ngobahkeun awakna ku tiba ngorobahkeun teh leungeunna we hungkul. Dua pedang harita ditahan bari ku curugna. Dicapit ku curugna hiuk pletok-pletok. Pedang harita dipotongkeun atuh puguh we eta dua jalma kaget anu kacida pisan kagetna sebab dua pedang kencak atuh si Kamileng anu hasil motongkeun pedang manehna. Eta jalma duarana mundur ka tukang. Si Kamileng anu cengkat harita bari gibrig sirahna teh harita. Kumaha euy? Nah ieu teh pedang kieu patut make jeung dipake sagala bejakeun ka raja maneh ya. Pedang teh goreng gitu. Ganti kitu kuran cogeng nya isukan ieu mah. Bangsat sia kurang ajar. Ceuk eta jalma bari amak-amakan tapi teu wani ngadeuketan di ka Kamileng. Rob atuh harita Ponggawa nu lainna meureun anu ningali langsung bebeja ka baturanna. Teuing sabaraha puluh eta Ponggawa datang harita bari samakta ku pakarangna. Naon di teh naon? Ieu jalma gelo ieu. Kepung usarana kepung. Jalma harita keprok.
Meni eak-eakan keranan. Sedengkeun Senopati harita nu nangtung ningalikeun jauh tika tingali ku sasaha tentuna. Ngintip kawas kumaha sabenerna gerakan jagona si Kamileung harita. Si Kamileung barang ningali jalma anu loba kawas kitu harita teu sugan keung sugan naon. Si Kamileung harita ngadon gagaro kana pelebah kelekna segala rupa terus diameuan atuh puguh eta jalma ting carileung ningali. Sidi teuteup ieu jalma teh bener gelona cenah make jeung kelek diameuan segala rupa. Pok si Kamileung harita ngomong bari ngemongkeun leungeun cikeneh nu cikeneh urut ngagaro kana kelekna. Hayang maneh euy. Kelek teh yaki mah genas ya geus kakesangan komo aduh teuing. Bangsat sia kurang ajar. Saha sia teh ngaran? Ah, tanyakeun tah ka baturan maneh geus apal akrab jeung uing teh biji teh. Eta jalma ngareret. Si Kamileung eta ngaranna teh Kang. Tapi jelmana rada teu deug teu buku ye. Ngan tapi aneh ieu badog kuring mereka pedang oge langsung we. Potong. Eta jalma bari nemongkeun pedangna anu potong. Gebeg eta jalma nu lainna harita ngagebeg. Sedengkeun Senopati Abimukti harita neuteub seukeut bari imut negerinyu. Tetela si Kamileung teh lain jalma sembarangan buktina eta bisa pedang oge bisa potong. Jalma anu teuing sabaraha jumlahna harita nu samakta ku pakarangna. Sat nyabut pedangna harita pok ngomong bari merongos. Kamileung. Kurang ajar. Wani-wani sia datang ka ieu pitempatan bari jeung ngaco segala rupa. Hayang modar sia teh ha? Teu lebar ku nyawa. Ah, naon make jeung lebar ku nyawa da nu uing nyawa mah. Dicokot mah kudu kagungan. Kue sanajan uing teu pati ridho oge da atuh heueuh. Can boga iman anu nanti cang boga amal nu hade. Lain tiba-tiba kudu dicokot tapi dah heuy kapaksa mah nya kumaha deui pasrah we kana kayaan. Ngomong naon sia teh? Aku mah uing we. Setan sia. Serang. Rarea harita tinggarajeng ek nyerang bari nyabetkeun pedogna atar pedangna masing-masing. Sedengkeun si Kamileung harita nu ngarengkenek siga anu rek jaipongan. Rengkog jalma kabeh harita ngarengkog. Kamileung barang ningali eta ponggawa nu ngarengkog harita seuri. Kunaon make jeung ngarengkog sok rek nyerang mah. Bangsat sia. Serang. Rarea harita nyerang deui si Kamileung anu nongeng harita. Nu saterus gutak gitek bujurna. Eta pedang anu rek nyararampai dina awakna si Kamileung. Kamileung anu langsung ngaluarkeun knalpotna. Jalma anu teuing sabaraha urang jalma harita lir ibarat anu keuna ku ayan panonna dak dumadak hararejo singga simut pare. Harita lalimung bari narutupan irungna. Ditutupan irung masih kena kaambeu. Nu saterusna ting koloyong nyarungsung sawareh mah kana taneuh nyarungsung aya nu ditutupan ku baju jeung segala rupa tapi eta bau hitut anu terus asa ngaroaksuk terus kana jiwa maranehanna. Sedengkeun si Kamileung anu sesirian bari nongeng harita ingklak-engklakan we teu puguh. Sedengkeun Senopati anu ngintip ngarasa heran tur gogodeg kana kalakuan si Kamileung. Tapi sanajan kitu muji ilmu kaji kasakten si Kamileung anu luhung lamun dibanding jeung manehna. Benar-benar hebat. Si Kamileung benar-benar hebat. Teu nyangka jalma anu dianggap anar-anar tur gelo teh geuningan boga kasakten tur aji kasaktian anu hebat. Para ponggawa anu teka nu can nyerang harita berarti teu kabeunangan wajan si Kamileung. Harita ningali babaturan anu ting koloyong jiga lele anu dipetukan huluna harita. Nu nyararunghin sawareh mah dina solokan bakating ku bau-bauna hitut si Kamileung. Teu nyaho eta solokan urut naon, urut cikolomeran urut naon penting mah. Teu kameu bau we. Darma sararea ngarareung we di dinya bari jeung anger we rasa bau mah nepi ka keseuh kana angen maranehanana. Eta jalma anu encan nyerang ka si Kamileung giliran ayeuna. Urang ajar sia bangsat. Dikumahakeun balad aing deuleun. Ah, naon make jeung dikumahakeun teh dikumaha-kumaha. Pan kanyahoan ku maneh uing mah teu nyerang ka maneh da. Di dieu kira-kira aya bajigur henteu nya. Bangsat sia kalah nanyakeun bajigur. Aya. Di mana? Cikan pangmeulikeun uing atuh jeuh. Teh si Kamileung anu rek nyok rek siga anu heueuh we ngodok sakuna segala. Waduh, bangsat sia bangsat. Kurang ajar sia ieu mah. Serang. Rarea harita nu geus amarah ningali kalakuan si Kamileung nu kurang ajar beuki dieu teh beuki kurang ajar we. Harita pedang harita ting sariut rek ngarah kana awak si Kamileung.
Tapi pedang bareng arek nyampak kana awak si Kamileung teh geus ka mana harita. Ngiles ilang tanpa karana, tinggal ringeus sakabehanana. Si Kamileung katingali anu keur nangtung we di sisi bari gagaro kana bujur segala rupa. Sirahna tangah kaluhur panonna bari bureal bencelik si Kamileung teh harita. Ngagaro kana pelbabu bujurna tur boolna meureunan. Si Kamileung anu nendakeun kawas jelema nu bener-bener wah we si Kamileung mah. Eta jalma anu geus ngahajar tadi si Kamileung tapi teu beunang teh harita nyusul tepus ngagunakeun pedangna ngating garajeng harita ngarah kana awak si Kamileung anu keur gagaro segala rupa kana bujur bari tatangahan. Barang ger kitu harita si Kamileung anu ngalebat deui harita ngaleungit di tempat manehna. Nyaw wal kana irung masing-masingna harita. Jalma ujung-ujungna gedepung we harita. Sabab kacida pisan seungitna naon anu diolaskeun kana irungna si Kamileung atawa kana irungna eta para punggawa. Jelas rarea geus nyaho si Kamileung tadi nu gagaro kana bujur lain bujur basa bujur-bujurna atuh da meureunna curugna gara ngaleut. Si Kamileung harita seuring ngagak-gak bari nangtung. Kumaha we eta teh geuning mariting kudukung kitu kunaon eta teh? Ay. Si Kamileung atuh puguh we nu sararea harita beuki mureleng we ka si Kamileung. Ngan curela pe nu teu sabar harita geus mau ngomong ka si Kamileung. Puguh pedangna harita nu kating seriusna kana awak si Kamileung. Si Kamileung harita sakolebat harita newak eta begedang ditewak. Jelemana harita teu maju, teu mundur, teu ngarengkog-rengkog acan. Pedang anu posisina harita seperti patung we pada harita. Disaprak pedangna ditewak ku si Kamileung. Si Kamileung anu nangtung harita anu saterusna nyebak kana gado eta jalma. Teh maneh kunaon ieu ngadeun cicing kieu ieu teh rek nyerang lain. Si Kamileung harita bari betot kana irung eta jalma, burileng eta jalma ngaburileng. Heuda dibetot atuh perba irungna. Saterusna ku si Kamileung harita kumisna dipipit hiji atuh puguh we eta jalma bersin harita sanajan dina kaayan kawas kitu ge. Si Kamileung anu bener-bener kurang ajar ceuk eta jalma. Kurang ajar. Aduh, irung aing mah geus dibetot segala. Bangsa ieu kumis kumis aing aduh beuri. Aduh, goblok sia kurang ajar. Ceuk eta jalma dina hate we kur kitu teh teu bisa ngomong teu bisa naon awakna geus teu bisa digerakkeun. Sedengkeun si Kamileung anu siga teu puas harita ceuli eta jalma digere make jukut anu aya di dinya. Eta jalma ai meureuh deui mah henteu da teu bisa gerak. Ngan peda panonna we katingali nu ngaburileng bodas katingali. Lantaran reunahan kagetek teuing kunaon. Sedengkeun anu lainna oge sarua. Si Kamileung anu geus notokan aya sabaraha urangna harita. Nepikakeun di hareureun ku si Kamileung anu teu jauh beda di pipitan pelba kumis jeung jangotna we sakira-kira nu hahayang si Kamileung sakainget we. Barang keur kitu gorowok kadenge anu ngagorowok. Urang ajar manusia. Hei. Oi. Naon? Kurang ajar sia. Aneh nu kurang ajar. Saha si lain? Wing. Wing teh nu ngaranna Asep, Deden, Entog, Mud, Oding, si Kamileung. Bangsat kalau bol batinggalan si aing lieur. Lamun lieur arah we tungtungna. Naon? Awi. Oh. Di mana maneh teh gogorowokan tapi teu katingali atok-atokan ieu teh keluar. Bangsat kurang ajar. Maneh nu kurang ajar. Ngomong tapi teu katingali beungeutna deulun. Saha sia teh? Ireung. Saha? Empud. Asa kieu ngaran empud teh ieu mah. Geus ngaran naon atuh? Atuh kali-kali emed sia teh. Embung. Ya aing di ditu aya ngaran emed mah. Saha atuh? Aku mah maneh we ayeuna mah. Bangsat sia. Curelat. Eta jalma hari tengah curelat. Nu tetela eta nu datang teh nya eta geuningan. Bering wesi. Katingali awak nu jangkung badag panon anu bolotot. Patih bering besi harita ngadenge laporan ti anak buahna. Yen aya jalma nu nguak ngawik ngamuk sanepikakeun anak buahna tur penggawana harita nepikakeun geus teu bisa ngalawan pedangna ge cenah we para rotong ngalawan si Kamileung. Sia sabenerna. Uing teh nu ngaran Asep Entog Kamileung. Asep Entog Kamileung.
Urang mana sia teh? Urang ditu we belah dituun Cikande. Datun Cikane teh mana ada teh? Cikande teh lamun ti dieu mah naik angkot 2 kali. Turun di dinya tah. Papangi jeung tukang es tanyakeun, di mana kitu bumi Pak Haji? Haji saha? Haji Mud. Aduh ieu jelema rada gelo ieu. Ditanya teh kalah ka mana-mana ieu mah. Kumaha maneh we, tak kitu kayangna wing mah. Saha nu bener? Kami leung. Tah kitu atuh sia teh kami leung tadi teh make jeung hayas teh kita ngomong teh. Kumaha uing bedakon? Maneh saha? Uing mah ngaran teh saha nya Encep. Encep. Nah, ieu mah kieu Encep teh. Kumisna si galele ieu mah. Geus biasa na kieu. Terus? Terus sama ka tukang we ka ditu. Oh, jadi maneh teh ieu teh anu ngawasa di dieu pasti. Dengekeun ku sia. Kula anu ngaran Pring Besi. Naon? Teh dengean teh piring besi. Dengekeun ku sia. Aing teh nu ngaran Pring Besi. Oh, ngarti uing oge piring besi mah di ditu ge aya. Urut ban kareta. Kareta naon? Kereta balap, kereta cepat. Tong seuri nyewa da ke Asep meneh mah. Gandeng sia. Rek naon sia tujuan datang ka dieu? Kanyawan kumaneh wing rek naon? Aing teu nyaho maneh datang ka dieu rek naon. Geus aya teu nyaho mah tong nanya. Geus papanggih ayeuna mah panan. Yen uing di dieu teh teu naon-naon. Anu naon-naon mah anak buah maneh ka uing naon-naon kitu jadi naon teh. Waduh anjing jadi lieur kieu ya kurang ajar. Aing asa jadi pangal mun kieu mah hulu ieu. Dengekeun sia kamileung. Moal aya nu mampu ngalawan aing. Yakin? Yakin. Cikan atuh aing meunang sa ieu mah. Sapiringeun mah yeuh. Naon? Nahar. Ide kira-kira lamun di dieu pais lele ngeunaan teu? Pais lele aing ge beuki nu kitu mah sia. Urang neangan atuh yuk. Warung di dieu mah sia teh. Warteg tarutup kapanan ayeuna mah. Poe Minggu. Oh, gitu. Terus aya naon atuh? Ayeuna mah hayang ngemot hulu sia we ayeuna mah yeuh. Aing di podaran sia. Bisa mah. Dengekeun kamileung. Aing Kipatih Pring Besi. Hiji satria nu gagah di nagara Murapakuan. Oh, ieu teh ngaranna Murapakuan. Murapakuan. Tujuan Andika datang ka ieu tempat rek naon? Arek naon tujuan uing ka dieu teh teu nyaho uing oge sabenerna mah. Nama ge jeung teu nyaho. Oh, tanyakeun we. Tanyakeun ka saha ieu teh? Tanyakeun ka nu nyaho, da uing mah pan teu nyaho. Aduh haram jada sia kurang ajar. Goblok sia. Nah, nyarekan teh sok bebeakan kitu akang. Nah, akang teh baheula urut tukang es lain. Lain. Uing ge kamari dagang menang. Yeuh ngajonna teh jualan es di Tagalaga uing kamari teh. Kumaha hasilna? Nya kitu teh we cukup we lah. Oh, kitu palingan atuh ngajarwal es teh sok balaneul. Oh, patak oge komode lamun geus aya maen gitu. Geus jual es mah rame teh. Seuri nyewa. Nyewa teh sia teh mun peuting lamun barang mah lain deui carana. Salah sia ngomong teh balik teh. Mun bae, nu ngarti mah pasti nya jawab da. Rek naon sia datang ka dieu? Uing datang ka dieu teh yang papanggih. Jeung saha? Jeung nu geulis. Saha di dieu nu geulis? Aya. Bejana cenah raja teh boga anak. Boga anak. Jeung saha? Cek uing. Saumur-umur raja aing can boga anak. Sugan we atuh boga anak. Kurang ajar kalah pabeulit ieu mah ngomong teh asal leuwih-leuwih teh ngomong jeung jukut aing mah. Sarua uing oge leuwih teh ngomong jeung anak kucing. Bangsat kurang ajar. Kamileung. Wani-wani sia geus ngaruksak ka anak buah aing. Artina anjeun kudu modar dina leungeun aing. Ipuat mah modaran aing ge. Moal rek nyingkah aing mah satungtung.